panggung koe, sora bangkong ting borogodon, lampu lalunya angan panggung remang-remang, rohang tengah hiji imah bilik, rada belakang tubuh kursi rareod ngariung meja, aki onai diuk di salah sahiji kursi bari ngalinting bako, di belah tengah gigireun lawang kanggon lemari geus muka pantona, lamak amayata patulayah jeung baju bubututan juru rohang belah kenca. Handapan jendela aya geus kaput butut ngajudul. Bulan ceungeun teu memebuuk panggung remeng-remeng. Baheula mah masang bendera yang merdeka. Zaman ayeuna mah teu masang bendera, artina merdeka. Baheula mah masang bendera hayang merdeka. Zaman ayeuna mah teu masang bendera, artina merdeka. Baheula mah masang bendera hayang merdeka. Burung ih kakak gitu sia makan burung teh nah hasut nah sia teh sieun ku dewek tinggal itu ku dewek baju dewek kasih dewek kita baku di dia. Baheula mah tugas teh ikhlas korbankeun jiwa raga. Zaman ayeuna mah tugas teh dipake cukang jeung dunia barana. Bendera merdeka, hidup bendera, hidup merdeka, hidup Nyai Bulan, muta hejo di baju hejo. Nikah dulu Pak. Gini, ayah sing pusan. Wah, ki omai. Can pada masa bendera, ayah bawa buku lima. Jangan tatang pugu wae aki-aki masuk dengan wae pas Agustusan teh kan engke arek aya deukeut deh engke penting Bendera, bendera, hidup jadi bendera, pasang bendera tilu hidup bendera, hidup Nyai Bulan. di pasir teh Jadi aku, sebelum macam wae. Wih apa pula? sok Titip sangka, nih bulan. salam tuyul mulut dewek we aya maruk dewek bebelaan digembrong sireum jangan hawan Hayang wae tapi tara aya hayangan karunya nya. nikah gaden pisan Jempling, hawar sora bangkong beuki reang, beuki hawar-hawar. Lampu di panggung mimiti caang, aki onai ngeungeut rokona nyeragung. Nini Odi ngurunyung sisi kenca mawa cikopi. Bulan oong kana jendela. Hariwang pisang olah parere omong jeung luar. Aki, ini kana cipusan teh ingkah-ingkahnya. Itu kakak mah diurusan gitu. Si sebelum kalau buka kapipir. Soal nikah sampai meh urang masang bendera mah bulan ditahan kudu cenah. Ih, matak naon lamun pangijeukeun, tuluy pangmasangkeun. Kreatif pisan musik teh awal we ucap ieu manigarap geus eueuh nu bogoleun kapan arek masang sareng bendera nu teu pasir beda nama Kata tuh hari. ari manehna ieu teh keneangan sakadang bendera kalah nyebut ka teu ari Nah, hari segala rupa teh, kata hari sote kami mah mulai pemasang bendera di pasir. Makanya ada olahraga, sakadar hayang katangan ku gede, masang bendera mah dina dada, lain nyembutan pasir. dada aki manehna batur malulu bulan Tong salah, ini kieu ge kami urut pejuang bulan. Aki maneh baheula kungsi dulu pejuang dulu perang. sok agul upaya kubut Lain agul ini meh itu nyahoeun, nanti menangan dongeng ka itu serangan. aki mah kapan kok sering aku ngadongengna oge anu jadi mata-mata di dongeng keparteannya anu ngajuan perkara juga soalnya di heubeut itu Jadi apa? nya apaleun da meh unggal beuting didongengkeun maka pola agul kupikun kan Baru rasaan kami mah kami teh can dongeng heuh. Satu kene cerita. Geus bulan ari geus harama anggur ka dieu bantuan nyean bendera tah bari beresan malam makan geus res ka jaman sok ngaput ari naledukin eta gerak kala umet-imut dina jendela antep hansip jengos pamotong wilayanan Pila kadar bendera riweuh kieu ini tak kaget
Baheula mah ini sok urang memperlukeun jam batur angkeun ayeuna teh boga hiji-hiji acan. Bendera teh baheula mah alabatan naon bulan. Getih jeung nyawa teh tandona oge. Tuh ubah pasir ipis, ubah dinya pisan. Rea tentara anu jadi korban, aki harita ninjo pisan kesetiaan pejuang kana modal kemerdekaan. Toh pati jiwa raga. Teu nolih naon-naon, apa golana anu keur patroli. Jaragi bugang sapada harita. Maranehna teu hayang katengar atawa miboga pangkat, maranehna saukur hayang merdeka. Hayang nancepkeun bendera sangkan negara merdeka, aki harita dulu ngarajang Belanda. Aki mah sakadar hayat, tapi aki nenjo maranehna merjuangkeun rahayat, geus sakuduna rahayat oge milu berjuang. Berat bulan merdeka teh dina panenjo aki mah getih jeung nyawa, getih satu arek milu bajoang nya saukur ngajaga lembur sok susulungkutan ngagempur Walanda atawa menggakeun sasak anu rek kaliwatan Walanda. Nikmat bulan bisa bebela jeung balarea bari ngibleun hiji waktu boga bendera sorangan, boga negara sorangan. Zaman Walanda, zaman Jepang perang deui jeung Walanda gerombolan panjang lampah bendera teh. Dina cenggawa nolol siraha sirkuslan. Serumah seronge, bangun ngintip bari nangetan saeusi imah. Ma apa? Naon hati? Kalau tuh akto om nanya-nanya. Kayak aku dan kayak oke pasti masang ieu, bedakeun ka puhu isuk oge masang di buruan. Ini mana we si kopi? Rek sampe ka puhu. Kalau gue ya nih. Tah ayeuna keula makan pek ari beuki mah. Jadi bulan kesina maturan buruan. Tuh jeung si sebelum pek kaditu kutupan.